Lain, Wan. Ai kamari teh timnas teh kunaon atuh anjing pimeunangeun teh. Wasita eta mah. Goblok wasitna nya. Tah botak anjing kieu. Dengdek kumaha? Heeh. Duh, baiklah wasit mah, tapi urang ieu asa lapar, Wan. Lapar wae rek meuli naon atuh maneh teh? Mie ayam jiu. Ngeunah. Jung we meuli atuh mie ayam jung. Ten? Eh, mana duitna? Cek aing bejakeun. Botuk moal teu ngadarek deg. Deuleu. Oh, atuh. A few moments later. Hehe. Dah, yuk. Wan, ieu mie na, ieu hayamna. Anjing. Aduh, naon? Aing, ieu naon ieu? Oh, mie ieu hayam. Aduh, aing. Ah, sia.